abi aya pertanyaan gitu. Cik sebenarnya di aya naon gitu di diri Kang Deddy Mulyadi teh sehingga manehanana dina mingpina kakak rawe abi mah gitu ningali pamimpin anu siga Kang Deddy Mulyadi ayeuna gitu. Gitu. Jawab ayeuna. Ya jawab atuh ada. Keke abi mah penasaran lah gitunya ku sosok anjeunana gitu tah. Siap, tapi nggak jawab samampu aja. Iya. Cek bahasa orang lagi kena orang sancang mah nya meureun teh budak angon, lain naon lah gitu. Anggapnya budak angon ya mah jawaban ti budak angon tentang pertanyaan tadi anu nyebutkeun naha ieu Kang Deddy bisa teu kasarna booming ya ku kasolehan manehna seperti kieu. Berarti kan pertanyaanna teh aya naon dina wujud diri manehna teh kan gitu benernya. Ku ada jawab nya tapi hampura cek age mun dina salahna hampura ya nya da ieu mah cek budak angon orang kidul ya pangsisina orang sancang nya gitu nya nya gitu. Ade hiji urang sing inget bahwa KDM Bapak aing Kang Deddy Mulyadi teh lahirna ya getihna gedena ya sagala rupana asli orang Sunda. Berarti turunan Pajajaran. Ya. Nu kadua, anjeuna seorang pamimpin anu luhur ku elmuna tapi boga kajembaran dina hatena eta nu katingali cek budak angon ya bisa booming seperti kieu. Nu katilu tingali ku urang dina sapopoena najan eta KDM Bapak aing tampilanna ngan ukur sasederhana mungkin teu katinggalikeun urang figur pimpinanana jalma nu wahna tapi mampu jadi tuntunan sakabeh jalma. Bahkan tadi cek ate lain ukur urang Jawa Barat hungkul ayeuna geus mimiti nyebar keluar daerah-daerah nu sejen anjeunna digandrungi ku salaku rahayatna baresnya seperti gitu. Nu kaopat aya naon deui misalkan dina wujud Kang Deddy teh dina dirina teh nu kaopat cek anjeunna salah sahiji orang Pajajaran anu megang teguh kana sarsilah kabuyutanana. Maksudna contoh teu ibarat seperti kieu lamun urang cicing disancang ku waktu ayeuna urang mapan geus ngeunahna nu tadina gunung leuweung geledegan ayeuna makan caang nya tah eta ketapak lacak saha aya bapa urang inung urang kadituna aki urang nini urang kadituna uyut urang nepi kana urang sarsilah pusar nu sabenerna eta Siliwangi teh kasebutna ta anjeunna mah bisa jati dirina tepi ka wangi seperti kieu teh kulantaran kasiliwangianna teh bener-bener ditanjirkeun kabuyutanana teh kakaruhunana teh eta tah nu sok jadi kadang kurang-kurang lamun teu urang paham dina hal ieu mah sok jadi salah paham ya. Nu terakhir ya cek menurut aya budak angon nu terakhir ya dina misalkan wujud diri Kang Deddy pangpangna dina jero hatena ya wallahu alam ya cek menurut aya budak angon ya jadi anjeunna selalu ngategkeun rasa nyaahan rasa dedehan rasa asihan jeung nyiliwangian teu dibeda-beda reka budak reka kolot reka nu kumaha wae ge anjeunna teh nyaahan dedehan asihan nyiliwangian sedengkeun cek urang babahasaan ciri dina wanci nu ayeuna ya anu katitis nu kawaris kudu ngaranna urang Siliwangi teh nu kumaha ka eta ciri nama. Jadi ciri Siliwangi urang nitisna di zaman kiwari mah anu dina jero hatena nyaahan dedehan asihan nyiliwangian kanu kumaha bae ge tah seperti kitulah kira-kira agama ti amat budak angon ya kayak disambung deui yang bisa pertanyaan di Indonesia jen mah kan kurang leumpuna meureun hampura sakali deui ieu mah cag sakali deui ti budak angon asli orang kidul nya gitu saking ku gandrungna oge meureun urang oge ka KDM Bapak aing lamun bisa mah mudah-mudahan dikeresakeun ku Allah sing jadi urang turus anu sabenerna munculna satria piningit ti Pajajaran nu ngajengelek jadi pangayom urang ieu nagara Indonesia salanjutna kitu nya hampura sampurasun kasadayana ya.